Ari tangkurak sia hirup teh menang teu nyadar diri. Ibi, Naon Cu Util? Kurungan ieu hayam tah. Naha Cu Util? Ngabegeran wae hayam abi. Atukeun bae we naha. Nu ngaranna ge sato. Aing mah teu suka kana hayam jago ieu teh, tingali nya bolor, nya rongrek dicokorna oge, mawa teu eucreug kana turunan hayam aing anu glowing. Astagfirullahaladzim Cu Util, lamun euweuh jago meureun Cu Util mah ngenog hayam teh. Lah turunan beke oge tingan mawa nyanan hayam ngabegeran hayam abi. Coba ieu teh ngabegeran teh lain hayam abi hungkul, ibi, hayam nu batur oge tah ku ieu teh tah dibegeran tah eta teh. Alah ning getihan Cu Util mah jawerna ieu hayam. Apan ku aing geus ditampilingan eta teh hayam teh da teu ngawaro wae, teu beurang dibejaan eta teh. Atuh Cu Util paduli teuing we, asa ulah jelema we atuh ngabegeran mah. Ah, aing mah teu hayang, teu suka aing hayam eta teh, coba teu puguh warna tingali. Teu puguh padu mukanana eta, coba rongrek tingali, coba bolor eta matana hoream aing mah teu Sakitu si jago aing kasep kieu Cu Util. Kasep di mana? Ah, kasep we dipelong tina sesedot meureunnan. Kunaon ai Cu Util menang kos nu rada gelo aing mah, hayam ke ulah beger ieu sia teh narek kumaha.